Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur baraya nu di lembur, di kota, tah karasan ieu Kang Aib. Kang Aib nuju naon? Nuju nyicikeun cai teh. Cai teh, aduh, eta mah meunikeun mantap cai teh teh. Teh. Cai teh naon eta teh? Cai teh. Suruput renyeh. Suruput renyeh. Tah, nuju naheur cai kang moal kopinya. Aib. Mun. Alhamdulillah aya kintunan oge seengna ti Pak RW Palit di Golempang. Tah, alhamdulillah ya. Tah, Bako aya. Mohon ieu teh tatakan sami. Tah, zaman kapungkur. Tuh, kadar ieu urang ngaroropi ya dulur-dulur tingali wah. Suluhna geus komplit. Tuh, bilih bade disaung ka dieu ye baraya. Tuh. Mangga komplit lah pokokna mah sadayana. Di Aranto. Siap, Mang Aib? Siap. Dupi Pak Haji Mison ka mana? Ke Damang. Aduh, urang doakeun Pak Haji masih ngadamang. Nuhun sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.